Hai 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 guys, ketemu lagi bareng Mama Wada. Ini lagi cari bahan pik kontainer. Di sini cuacanya rada-rada gimana gitu ya guys. Guys, guys. Ini kenal gak sama ini? Ini wanita pelakor guys. Suami aku juga pernah direbut. Ini jelma burung guys, jelma burung. Teboga attitude, teboga etika. Oh guys, ini kesurupan kali ya guys. Amit ya bang bayi karena keboga HP butut kos itu mega si pamer-pamer. Arek mana eta? Oh nya urang ada usaha neangan duit lain pamer kos itu bang boga HP butut di pamer. Pamernya di lembur ieu deui. Nyantelan teu rumah sasalah. Ayeuna cicingkeun wae dinya sungut na biki ka ditu ka dieu. Soalna naonnya? Soalna sieun no balalaki batur karebut. Ulun nu percayain ka sungut maneh mah KBG. Dasar pelakor. Daerah boga titil haji tapi sok rubat rebut suami orang ya, salaki batur. Ya, dengekeun sungut rek dijaga moal. Ngalikeun ku aing laporkeun isuk ke Kapolres sok. Ngambeknya rumasa sih ngarebut salaki urang. Nya teu rumasa ge di dinya anu nyebar wae fitnah, nyebar wae gosip unggal lembur. Ya emang faktana kitu cek si Ayu cek si Amel ge, bener kan? Ya sia can ningali aing nanaon aing tibang ningali ngobrol da aing rumasa nganteuran ka si Ahmad. Da boga nu gawe. Banyak ngobrol menelila di totoang, di saung, di sawahna. Oh, pulang tari mana pisan hirup tegah ngaku deh, Bu Haji ngaku. Amit-amit ya bang bayi aing kudu ngaku perbuatan nu teu dilakukeun. Ngalikeun ku aing. Tunggu isukan surat LP ti Kapolres. Gimana aku aya paling ngaku di mana aya paling ngaku dasar nya mun urang mah nya neangan lalaki nu sejen nya ulah ka salaki batur meuni. Hai guys, dilanjut lagi ya. Tadi habis ketemu sama wanita pelakor, guys, sama wanita pelakor. Is ke mana? Is. Hari si Isku naon ya? Biasanya mah nggak jawab. Tapi kok tatapannya bedanya? Ya Allah, biasa ku nemen-nemen teuing. Asa diasingkeun ya Allah. Rek liar ka ditu ka dieu ge ya Allah. Padahal urang teh teu rumasa. Ya, mana teh nemen-nemen teuing ka urang ya. Sabah urang teh nulungan mana teh sabah. Ayah jelma nu ka situ di dunia ya Allah. Kira beresna ieu masalah ya Allah. Kira aku kudu pindah mah teu lembur ieu. Si Iis, si Ahmad. Apa si Iis kena hipnotis gitunya? Tatapan mukanya teh beda. Terus si Ahmad liwat. Apa iya ulah si Ahmad? Piraku sih si Ahmad bisa ngahipnotis. Wah, bener. Jika si Ahmad, dia mah ulah si Ahmad. Is,
Waji, kunaon? Waji, Waji, kunaon sing eling. Nembalan henteu naon henteu, kade kasambat deui. Waji. Idih, cicing wae. Waji kunaon? Nyebut. Idih. Pasti boga ka salaki batur tah nu kieu teh tah. Cintana ditolak apa kanyahoan ku pamajikanana. Siga mah kanyahoan ku pamajikanana. Waji. Melaleweh wae. Ganyang lu cobrok wae ah. Batur nanya sombong banget. Amit-amit boga ka salaki batur kos kitu kuat diceung-ceurikan. Ya boga ka salaki batur mah tong diceuri-ceurikan tong make hate. Amit-amit. Karawang sigi selera ati yen senok lur ganti uangnya ganteng manis mesem yen mesem onyo dua ganteng Amel rindu rasa pengen Amel si mana aju nyaho teu. Oh naon sih? Lembur ieu keur gawat. Gawat kunaon sih aya tuyul apa buta ijo apa naon sih apa nu muja apa kumaha sih em? Si Is kena hipnotis. Ya anon, kamari si Bella teh anu kena hipnotis ayeuna si Is. Nyaho teu anu ngahipnotisna saha? Sapa si Inang si em? Ternyata lalakina si ieu. Si ampun. Si Amat. Jelema eta deui nu bikin ulah iku masih em kudu laporan ka desa ieu mah. Urang nempo pakai mata kepala saya sendiri. Aduh, kumaha sih ieu? Terus si Is ayeuna keur molok wae di ditu. Oh, terus kumaha Bahaya, sih? iya bahaya. Iya genting em. Genting. Kudu laporan ka kepala desa di Kudu dieu. laporan. Bahaya soalnya. Pasti bakalan kos gitu Ya. em. Ayo orang gak dituburu. Ayo ah. Ah, nen ya nengnya. Nen. Sok nen. Ah. Apa meni kuat buruan meni lompat. Miser susu ke neng. Singke neng ragag. Tak gitu. Dung mana mah geus boga HP teh ngalado gue gitu. Bobonya. Nengnya bobo. Ayun, ambing. Ayun, ambing. Ah, berem neng nenya. Bobo. Tuh. Ya ayo go gicing. Bobonya. Bobo. Ayun, ambing. Ayun, ambing. Ah, bobo nengna. Bobo. Lindungan mamanya. Bobo. Oke. Ayun ambing lila gere nyaring. Ayun puntang lila gere hudan. Sinyai mah nuju di ayun. Si Agus mah nuju. Hai. Halo guys. Aku lagi bikin konten. Ini mau nge-review emak aku tuh guys. Dia lagi kumbah piring sambil nembang-nembang. Oh, ayeuna mah pagawean kitu meureun jeung HP. Ya guys, bentar dulu ya guys. Dimatiin dulu ya guys. Tutut. Ya Arisa teh hidang teh si iem. Hah? Naon sih mah? Pagawean sakitu ayeuna. Ya menang duit mah batur kebeun juta-juta cenah nempo teh. Duit di Epi Bro teh. Eta si Wardah kumaha sanu nguruskeun. Bapana ieu bapana can hudang weh kieu ah. Meni sibuk wae jeung HP. Pun wae mah usaha mah naon nu penting menghasilkan duit di HP oge. Ulah kitu kene jadi budak teh teu kaurus pan. Pun bae bapana ieu ah. Bapana gadag naon sih? Unggal peuge kitu we jeung kitu. Sina usaha embung. Ieu kan HP teh nang naon? Mah nyaho teu sabentarna. Yang ngaridit aing nya. Nyaho nang ngaridit. Ari ngomong teu gawe HP eta geuring ayeuna mah ditebon ka aing HP-na. Kamari mah besing kumaha dicokot. Embung urang ah. Mani eta kok ngomong kumbah piring meni saeutik banget caina. Kumaha aing we ah. Dasar are ke diri deui ah. Kadang Nyerakeun aing mah goreng patut ah. nyakeun bae mah menang Eta teh beri duit. kasebar ka mana-mana meureun. Kasebar ke ka itu ge kasebar ka Abu Dhabi, ka Dubai, ka Kuwait. Kun ah. Hidang siapa? Hai Ya, guys, ini mamah aku guys, ya.
Mama aku habis kumbah piring, habis nyuci piring, tapi dia belum mandi, guys. Tuh. Iya ngirakeun atuh. Masih ada cilonya, guys. Tuh, masih ada cilonya, guys. Ngirakeun ih. Kayaknya mama aku belum gosok gigi, guys. Itu ada nyengil kangkung, guys. Tuh, iya. Cuci piringnya juga nggak pakai sabun. Ini pakai sabun apa, Mama? Oh. Paruman, Guys. paruman ah. Si Mak tuh kurang review. Bu Haji eueuh ka erana bogoh ka lalaki kuat leweh-leweh. Cek aing mah neangan we deui duit loba kitu nage. Eta mah bogoh ka lalaki meni nek modar. Kuat leweh-leweh. Pas aing mah neangan we duit loba sawah lega bisa meuli lalaki. Yuk buuk teh dianggir da unggal poe tapi na naon sih ieu teh kotombe meni sing darablek. Loba reungit. Mana mana? Wanita seti can nyaho gosip. Mus mimitian wae ah. Bela. Lebur iker genting. Banget Genting kunaon sih mana masuk neangan gosip-gosip we anu teu penting ah. Si Is kena hipnotis kos kamari maneh. Tuh cek aing ge naon. Aing mah tara salahan tara ngabohong. Maneh kade duaan. Komo deui maneh mamawatas. Kumaha tuh ieu Bela? Ayeuna ngadak can jelemana. Kudu di ditu. Uang bawa yuk ke Amil Wahid yuk jampe yuk. Di jampe. Teh di jampe kudu ditepaknya. Tepakna kudu gelo ame Jangan saya ini mau loba omong ayo ka ditu hayu. Ayo buru ah. Hai guys, ini rumah indung aku guys. Dulu aku dijurukan di sini. Cuma rumah indung aku itu goreng guys, mau rubuh. Ditubruk ucing juga rubuh loh guys. Paruman nyerakeun. Cuma ya guys, ini kentengnya nyorolok guys, tuh nyorolok ya. Si Marek nyerakeun kolot merengan. Bentar dulu guys, aku matiin dulu ya. Iya mah. Ulah kitu. Ampun, memang meh loba polowosna. Polowosna eta kumaha misalkan nepi ka ditu, nepi ka luar negari. Aing nu era. Seluruh kumaha mun viral. Rame emak, kayak mah pira loba anu nyawer. Bunga ngerakeun ieu. Kudu nya urang bahan deui pibu ieu. Balik Bung lucu mana lanjut deui Kadang. Hai guys, mak aku marah-marah guys. Dia nggak terima rumahnya di vlog-vlog kayak gini. Tuh mak aku lagi emosi guys. Tuh lihat guys. Iya mah ngerakeun lagi. Iya guys. Iya mah mana kuat. Ini tempat cuci piringnya di belakang guys. Iya di belakang tuh guys. Iya sorot-sorot ngerakeun ku batu. Iya tapi kurang cainya guys. Karena mak aku gak punya sumur pompa, gak punya samyo. Ada juga itu cairnya. Coba lihat dulu guys. Ini cainya, cainya juga kiru guys. Balik kan itu. Naon sih buru balik. Bentar dulu guys, aku matiin dulu ya. Balik aja. Ngusir wae anak kurang ngeplog oge. Anaknya usaha mak. Sugana menang dolar. Sana nih, nu kitu mah ngerakeun kolot. Tadi itu balik buru. Kolot, mama kitu wae Ngareview mah jajanan. Di pura mua jajanan naon sih malah ngareview imah butut. Ngerakeun kolot. Amit dengan aing di review. Is. Tuh. Is. Aing di mana? Mana kunaon ye? Yeuh, kamari ge ayeuna sia, kamari ge aing kos sia ulah mama kata sesoranganan. Ceritana kumaha sih ye? Entah, mana Bella, aing dihipnotis. Masih boga duit gitu dihipnotis, kamari mah aing dumuk dihipnotis. Aing teh masih bilang sih alhamdulillah. Usaha coba ceritakeun ye. Lalaki, jangkung teh leutik henteu, make Pakai jaket hideung, jaket hideung nya kulitnya. Tuh, cek urang gebukna ritik ngadap. Eta pondok. Tuh, iya. Jadi ceritanya teh orang tadi ngudag-ngudag maneh. Terus si Ahmad liwat. Apakah emang si Ahmad? Ulah sok seujon heula, ulah sok seujon. Si Ahmad batu do sakitu sajengkal. Tapi orang bener maneh mangkat si Ahmad liwat nih kuat becir-becir. Ayu, ulah sok kongkolnya jeung si Ahmad. Lamun sakongkol mah heueuh sigana mah dulur aing. Bahaya atuh Lamun Ahmad sorangan moal. Lamun orang jero mah moal kieu. Bejakeun sia kasiem jeung Maodah sia. Tapi cincin aing eueuh hiji. Tuh dicokot. Tahunnya mah lain emas, Bel. Untung ieu permata ieu teu dicokot. Kudu waspada cek aing mah lembur ieu teu aman sia. Kade sia. Komo deui maneh duaan kade sia. Mana kemarin naon leungit? Duit geus ti eling. Pertama si Bella, terus si Is. Engke
Kaharepna saha deui? Mane lamun teu Bu Haji. Tuh Bu Haji. Yo, aing kudu ngalanglang si Ahmad. Bener. Kudu ngalanglang Awasi itu. heula we, awasi si Ahmad. Usir si Ahmad dari lembur Mana ulah ini. diusir ulah. Usir. Kudu aya buktina heula. Mana ulah ngabela si Ahmad Ya, jahat. lain ngabela kudu aya buktina heula nyana naon ge nya. Kan saudaranya si Ahmad Sok campur cicing sia aing ngomong jeung si Ayu. Usir ayo urang Makan diusir tong waka, cek aing mah. Mah pikiranna mereka budak teh. Ayo di video-videokeun. Eta teh kasebar meureunna ka unggar lembur. Cek manehna ge tadi kasebar ka mana ka Dubai, ka luar nagari cenah. Ngerakeun. Batur mah video-videokeun imah oge anu alus imahna. Lamun teu imah jajanan di review. Imah nu di review indungna eta mah ngera-ngerakeun kolot kitu mah. Urang hidang banget. Kitu meureun pagawean ayeuna teh. Ngeplog teu ngalalarti aing mah. Ari ngomong teu boga HP wae eta geuning HP-na alus. Teu karunya ka salaki kitu mah eta teh nu mayaran ka salaki meureunan. Anakna mah teu kaurus kitu. Amit Dia cenanya tong cilik wae. Tuh aya meser kue. Mam. Mama tuh. Gitu mam. Oh. Ayo atuh. Mam tuh. Mamnya. Nya. Tungguan kedeung mama balik. Yang mam heula cikina Aduh tuh anak pinter. Aduh. Si mesen deui nya cikina nya. Ulang mesen deui ka warung jajan. Dipikeun atuh mam deui. Langsung. Ka mana? Hayang ngajol. Hayang hibar. Neng hayang hibar. Geula lompat, Cuk. Geula lompat. Ya udah mamahnya. Udah. Ayo hibar. Aduh. Waduh, Seng. Luar banget ka jelengna. Kencanya dol. Eta manuk eta. Manuk ye. Yo manuk ye tah ilungna mun uban. usir. Tong waka can aya bukti mah ye, can aya bukti mah ke nu aya maneh duaan nya. Masih geus genting. Ya kudu diselidiki heula, Amel sia teh padu wae. Ayeuna maneh boga bukti teh coba. Boga bukti teh dipidiokeun teh ku maneh. Nu aya malah maneh duaan beunang sia. Nah, nu teu make maneh duaan diduitkeun. Ya geus nu penting mah ayeuna si Is teh kunaon ayeuna mah urang balik masing-masing. Isukan urang diselidiki deui. Ayeuna make ku aing si Ahmad da ditempoan manehna gerak-gerikna. Tapi mana ulah bakal ngomong. Nya moal lah aing dihitung ah. Emberang. Ya geus ayo. Nya geus balik ah. Cap. Nek main ngusir wae can naon ge can aya bukti can aya naon balik ah. Hai guys, ini aku udah nyampe rumah guys. Tuh, lihatlah rumah aku. Guys, sudah dulu ya, aku mau istirahat dulu. Nanti sore dilanjut lagi guys. Berhubung sekarang ada di rumah aku. Mana wae maneh? Kurang tetes ngonten, nyangan info ngeplog. Konten itu budak ceurik yang nyusu. Ya susuan atuh kumane, mane kan bapana. Susu emang hanya susuan aing kot katangka meuli heula ka warung. Dibere susu raosnya. Nya heuda susu. Keun bae ke budak modal wae deui. Ye, urang teh ngonten teh supaya menang duit gajian dolar. Nyoto. Dolar. Ukuran ke mana dolar? Terus dahar can maneh? Encan. Daharnya tadi aya angeun katuk. Itu tas itu budak pilih wae. Ini oguan banget bang ditinggal ku sakit tuge. Nyalain budak paneangan wae tu ceurik. Nya uruskeun budak diayun. Gendang-gendangnya curah maneh mah gandeng wae maron. Gandeng. Pastilah lah jowe TV dah. Gandeng wae diomongku.
bete dengikeun Buset deh ah. Ayeuna ganti tungguan budak ah. yang geus kurang nungguan heula si Neng Urang nik mangkatnya. mangkat mana Ini ke Bebandring. segala babandring Nya kunih. usaha we atuh nu bener nya dengan pagawean Kadi itu. Bari neangan pagawean. Sugan we meunang. Itu we ngaladog. Ya aing we ngaladog buat ulah. Terus oge ya bandring. Yang babandring sugan we mana manuk. Urang mah saukur ngabejaan doangnya, Amel. Beran Eta mah rek percaya seung teh gitu nanaon. Nuhun geus si bejana nyai urang atuh usaha mah meureun kumaha sih. Aing ge naon sia mah teu percaya gawe dengan kos kitu. Ya keur naon eta mah keur mancing. Wah mantap, eta teh pesugihan. Ya eta setor teh sia teh barataun. setor teh mati 2 tahun 3 tahun ayeuna kakarak mimiti setor mun geus lieur. heeh 350 maka urang teh boga HP kos batur cenah di HP teh menang duit tapi kan menang duit Sia percaya we ka batur dia dengekeun ya, batur mah menang deung geus ahli.